Kudu bersyariat menuju Allah. Ai syariat Islam ngaran. Di Islam aya syariat, kitabna fikih, sasaranana jasad, sasaranana fikih mah jasad, gelarna ialah abid, pagaweana ibadah, bagus jeung gorengna eta geus ditentukeun. Nu bagus teh ngaranna wajib, sunah, mubah, soheh. Lamun nu jorekna dingaranan haram, makruh, batal. Lanjut urang kana iman. Iman eta iman. Nah, ieu kitabna tasawuf, jurusanana kolbu, jurusan thoriqoh, sasaranana kolbu, gelarna engke ngaranna zahid, pagaweanana ubudiyah. Nu katilu ihsan, eta ihsan elmuna ngaranna ilmu tahakkuk, jurusan hakikat, sasarana roh, gelarna engke ngaranna arif billah, pagaweana ubudah. Horeng awak urang teh tersusun tina zohir jeung batin. Ku ayana tersusun, pengurusanana ge atuh kudu teratur. Pengurusan zohir fikih, pengurusan batin akidah, pengurusan nu leuwih batin deui ialah tasawuf. Geus engke urang aya Islam, aya iman, aya ihsan. Lamun jelema kakarak ibadah dina Islam doang, capek ibadah teh, capek lantaran teu make hate. Maka ieu mah gambaran bae ya, gambaran ya, supaya jelas nya. Urang teh di jero agama Islam, belajarlah agama Islam fikih, wuduna nu bagus, salatna nu bagus. Ketika urang geus belajar make aturan-aturan fikih, rapih engke salatna, ngan teu husu, teu husu salat. Rapi salatna, DPR rapi salatna, malah kopeahna geleh-gelehkeun kori, pejabat hararebat beuh, baju nage merek nage takwa, hararebat lah pokokna mah. Beuh, penyanyi penyanyi ngelehkeun wali, baju nage ngangsar ka handap, salat rapi, tegar targep, Allahu Akbar, tetapi hatena anu di pemerintahan inget bae ka Covid. Iya hate, iya hate tah, iya hese. Masya Allah karim. Anu polisi inget bae ka priwit, tentara inget bae ka caksiata, Haji Pendi inget bae ka tuh kakarunggoni setan teh mah. Iya macem-macem. Nah, lamun urang iya iya kuari ibadah dengan sakadar make Islam doang seperti eta KBG kiai yayasan ngan sakadar nyaritakeun dina hatena teh administrasi bae, keur salat teh di jerona pinuh ku administrasi. Tuh siap bener karari itu BKB henteu saha, teu saha, baik eta penyanyi, artis, pemerintah, polisi, TNI, termasuk kiai, kitu bae kabeh dina Islam mah. Rugi urang teh lamun salat kan kos kitu dan capek, hanas tarang hararideung, padahal ieu teh eueuh nanaonan. Maka supaya konsentrasi kumaha atuh ieu teh? Angsongkeun ka ilmu thariqah. Mulailah menata batin, ngaleungitkeun sifat madmumat madmumat, takholli ngaranna, ngadeukeutkeun sifat mahmudat mahmudat, ngalaksanakeun sifat mahmudat, tahalli ngaranna. Setelah takholli dilaksanakeun, tahalli dilaksanakeun, timbullah tajalli. Manteplah salat. Baik eta polisi ketika geus tajalli, weh, tekun salat, Allahu Akbar. Padahal polisi dibawakeun doser nyana keur salat, atau panser atau mobil naon deui nu aing teh nyaho sia nyaho teh, tetep bae moal robah lantaran di jerona geus aya penataan rohani. Ketika seorang kiai walaupun di yayasan tapi nyana bertorikoh, yayasan tinggal yayasan, cehil tama kos kitu mah, horeng di jero kolbu aya Allah, administrasi teh teu kadele. Tuh pengusaha tinggal pengusaha, lamun memang manehanana bertajali, tentrem, Allahu Akbar. Berbagai golongan, baik data DPR maupun PNS ataupun kiai atau polisi atau TNI, presiden sekalipun, lamun di jero kolbuna tajalli, geus mantep. Ieu urang kudu bersyariat menuju Allah. Ai syariat.